yang akan subscribe videona, like and comment. Thank you. Begini nasib jadi cetuti, duit na loba, emas na renceng, walau kelek bau haseb. Keha, kenal aja. Nyentut. Dia wece nyaran sihir ieu loba kitu. Menikah rabut. Kuy atuh kota ece, tinggal ece rek nyabak ke kota. Ece mah lieur, loba duit pangabut kitu teh. Mata jadi lieur eta ece teh. Nya ce mangga ujung-ujung ka kota ieu abina. Kesebut we ge teu gaduh aci sabi mah. Ma, yang nyabak ke kota siga batur mah. Duit teh mah lari maneh tuh teh. Hayu balik. Aduh mah, ngolin mah. Hayu ngiru jeung ece. Amang aja minta gaduh aci sabi mah. Baik ku ece jajanan hayu kalem. Amang aja nih arisin teh nih kudu dijajanan segala. Yang geus bae embung mah tuh ah. Asa jadi berat mata teh. Ayo atuh ari maksa-maksa teh mah. Ongko moal milu. Kira-kira nah hari gas teh hese. Manya ini mau dibawa? Jadi sapaket atuh ece mawa. Ridu. Main lupa kolecer. Ini tangin besi lieur ih. Cari hingga berat. Kalak aja polisi. Kumaha cek? Baturan polisi mah balager ieu. Labai ece kumaha lah motor ece dirazia? Nya teh make helm, nya ditilu, nya teh make masker. Bae atuh di tewak oge da motor ece. Tunggu sia. Kumaha lah masalah ke ece balik nanyakeun. Teu sayang, ka mana motor? Mana kitu? Kumaha atuh ayeuna cek? Balik di we. Atuh mah. Ih, mah boroin aya nu kapolsek. Duit tapi lo bukan butuh jadi liur teh ieu teh.
Lain seuri baranyeng. Siap. Tuh cek, bayar udah polisi mah balager iya. Abi eueuh, kumaha meraja motor? Ayah bidinya deui teh. Oh iya. Mah tuh cek, bayar udah salah ki. Aduh Gusti. Aduh eta mana eta? Aurat. Saya lupa foto.